Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak dibaca sagemlengna tina roman fiksi sajarah menggambarkan lalakon 100 tahun sabada pajajaran burang. Lalampahan sanaya nu pinuh ku rupa-rupa carita tur warna kahirupan nu ngalaman babakti kakimastanu tapi kateu weleh nandangan pitenah tur ngalaman huru-hara di Bantar Jati. Oge dipapaesan ku huru-hara cinta Sunia tapi kangalaman huru-hara di alam siluman tuh tapi kangalaman huru-hara di Sunda Kalapa. Tong dilap subscribe, jempolna, bagikeun di medsos para wargi sadaya. Sareng diantos, pangrojong tur silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar cerita dongeng Sunda Padaran Kang Gilang karya Aan Merdeka Permana dina judul Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Dina episode, leweleh nampak bitenah. Leweleh nampak bitenah. Ulu jengga dengukin, waluya dongeng Sunda. Waluya dongeng Sunda. Kumaha teu rek hoogkeun lamun dina hiji praktek latihan ku sakadar ngagunakeun hawa teunggeulan ti kajauhan sanaya teh sanggup ngaruntuhkeun dahan kai. Sanaya teh sanggup ngaruntuhkeun dahan kai jamuju anu sakitu tuas jeung liatna. Manehna teh harita nangtung ajeg bari suku pengkuh ngajegang napak lemah. Dina anggang kira 10 depa hareupeunana aya dahan jamuju jalujug jangkung. Sanggeus museurkeun ingetan hawa tanaga teh dipuseurkeun kana sapasang dampal leungeuna anu dipeureupkeun. Geus kitu blesat dampal leungeuna teh disurungkeun ka hareup. Basa dampal leungeun meber nyurung ka hareup karasa angin puyuh limbungan. Daun jamuju marugulan bareng jeung sora gelap di sada. Dahan jamuju teh hancur burak-rakan. Sanaya hoogkeun ningali hasil latihan teh malah mah teu kungsi lila oge manehna teh ngabirigidi. Kacipta cenah lamun anu cikeneh ditenggel ku tanaga hawa teh awak manusa. Pisa kumahaeun teuing ancurna. Ari ayeuna sanaya make geus nangtukeun putusan. Ieu elmu anu orang dikaluarkeun teh rek dipake maehan jalma. Lumatak nyokot putusan kitu teh ku sabab manehna tadi geus bisa ngukur kimarsonah teh boga pangabisa. Buktina basa kumaehna ditenggel awakna ukur ngacleng ka tukang. Tapi teu tatu teu cecel teu bocel. Padahal anu geus-geus mah saban anu diayonan ku manehna ka kuartana teh tara ngaleuwihan 2 jurus. Nya tara ngaleuwihan 2 jurus. Sanaya hayang meresan nyawa Ki Marsonah anu jahatna teh geus liwat saking, tapi manehna embung nyiksa batur lamun mah Ki Marsonah tiwas diusahakeun ulah nepikeun ka ngarasa kasiksa heula. Sanaya musurkeun perhatian rek ngaluarkeun hawa tanaga jero. Di jero awak manusa teh sanyana mah ngumpul hiji tanaga ka sugri. Hiji tanaga anu badag hese diukurna cek istilah jaman ayeuna mah katelah nateh tanaga dalam. Ari awak manusia teh diwengku ku 1 triliun sel cenah. Antara sel anu itu jeung sel nu ieu teh aya hiji gaya tanaga anu disebutna gaya elektromagnetik anu bisa nyebar kaluar. Gede leutikna eta tanaga elektromagnetik teh gumantung kana kumaha manusia ngamangpaatkeunana. Lamun dampal urang dibeberkeun heug dipake nyurungkeun seuneu lilin eta seuneu teh katingali oyag-oyagan. Ku anu bisa museurkeun tanaga mah lain ukur oyag tapi pareum. Beuki alus ngamangpaatkeun gaya elektromagnetik beuki hade deui hasilna. Contona anu paling hebat mah anu kungsi dilatih ku sanaya.
ku hawa anu nyebar tina bagian awakna eta gaya elektromagnetik teh sanggup ngancurkeun dahan kai. Ceuk sanaya dina jero hatena, Kimar sonah teh tangtu buka hiji kakuatan. Atuh ku sabab kitu sanaya oge moal asa-asa dina ngaluarkeun ilmu halimun mungkur. Tapi basa ningali gerakan sanaya sanajan bari reuwas oge, Kimar sonah teh geuwat hudang. Pantasna manehna teh geus ngajudi kana naon anu rek dipilampah ku sanaya. Manehna oge geuwat pasang jurusna teh siga nu aneh. Manehna mah gerakanna teh lain siga rek nakis atawa ngahalangan awakna, tapi ngadon siga anu keur sumembah. Panona dipeureumkeun jeung sungutna kunyam-kunyam siga mapatkeun jampe pamake. Da nya we geuning Ki Marsonah teh mapatkeun jang jawokan kieu cenah. Singa muntang di suhunan, darugi di tengah imah, meong putih di curugan, buaya ngebak di karang, sun gajah kangangkut-ngangkut, kazima ku pangawasa. Puh! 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 Kazima ku pangawasa. Hiu! Jebret, jebret! Hawa panas narajang nyerangkan awak Ki Marsonah. Di barung ku sorating celebet, dang daunan murugulan haur gereng oge, ukur kari gagangna. Tapi awak Ki Marsonah mah ukur inggeung sakeudeung, ari geus kitu mah ajeg pengkuh deui, bari neruskeun maca jang jawok kanu sejena. Adeg aing saadeg jagat, ti tukang malaikat salaksa, ti hareup malaikat sayuta, kanan kiri malaikat saketi, ti luhur malaikat sarebu, adeg alang kang ang layang, nyerobah lir lini mandi, nyakicup lir kilat nyamber, maumang prung datang derum, badak galak datang depa, cunduk taluk sajagat kape, taluk, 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 hiu peledang, paralak paralak kedebu, dahan kayu teh burak-rakan. Catang-catang laluncatan tapi ku aneh dari bae awak Ki Marsonah mah tetep agen ka sugri. Awak Ki Marsonah mah tetep tagen. Ningali awak Ki Marsonah sakitu kuatna sanaya ngerasa ruas lain di kieuna. Tenggelan ilmu halimun mungkur teh hebat kabina-bina. Cek anu songong mah bisa ngancurkeun dunya. Tapi ilmu teh henteu bisa dipake terus-terusan sabab kudu mupul tanaga anu gede kacida. Sasa tanaga sabulaneun disakalikeun ka sugri. Jadi saumpama biasana aya dua kali ngagunakeun ilmu sarua jeung meakeun tanaga anu kuduna jang dua bulaneun. Nu mata kaharti sanggeus dua kali ngahembatkeun hawa tanaga anu diteunggeul teh teu regrog-regrog, ngapan sanaya mah manehuk hak da tanagana hampir beak. Sanaya ngahunteun heula sakedapan mah ningali ningali sanaya siga anu hareunya, ningali sanaya siga anu ngadeureuhkeun kacape ka dengge Ki Marsonah nyeuleukeutek seuri. Disebut gede tanaga, desi tentu jauh tangeh mun dibandingkeun jeung aing mah. Ki Marsonah nyaritana di barung ku seserian anu semu ngece. Sia mah ukur legek loba pamolah, da pangawaruh mah tuna sia teh. Gadeuleukeun ieu pangbisa aing. Barisa kalian sambat hidung bapak sia. Sakedeung deui nyawa sia teh. Oh nyawa sia teh bakal ninggalkeun raga badagna. Omong Ki Marsonah bari metakeun jurusna. Ari jurus-jurusna teh deui semu aneh siga-siga lain jurus keur gelut, malah ieu mah deukeut-deukeut kana nembongkeun gerakan anu niron-niron jalma anu keur ulin birahi. Ningali eta gerakan, sanaya ngerasa sebel nepikeun ka ngabalieur embung nyaksian. Tapi ku sabab kitu sanaya teh sacara teu sadar jadi kabongohan. Sabot sanaya ngabalieur ti hareup datang serangan angin meningah hiuk jeung lilimbungan. Hiat! Tuh! Harigu sanaya teh karasa meniasa diteunggar ku gegendir. Awakna harita keneh ngaceleng ka tukang bari ngagedebuk tonggongna teh ninggang batu anu ngadakom siga tonggong kuya. Pikeun sakedapan masa naya teh ukur nangkarak bengkang, bakating ku teu nyangka aya serakan anu sakitu gancangna. Ngapanana ditahan heula sakeudeung sabab
waktu dipake nyisep hawa teh karasana teh eungap jeung nyeri. Ningali sanaya teu walakaya Ki Marsonah geus hudhet dinyin jurus-jurus anyar ngan samemeh narajang ka hareup. Tibeh dituka dengge aya sora awewe keur nyacapkeun jang jawokan. Ratu Teluh Tiga Lunggung, aing nyaho asal sia. Ratu Teluh Ti Gunung Agung, aing nyaho dumuk sia. Sia sang ratu, ceda cawal buah rembay. Hiding, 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 istan, istan, istan. Mang prung ka asal sia. Malik, ka anu doroy. Tetela anu cikeneh macakeun jang jawokan teh tayalian iwal ti nyemaina. Ari Ki Marsonah deh sanggeus ngadenge nyaho yen anu nyacapkeun jang jawokan teh nyata na nyemaina katingali pisan reuwah seunana. Nyai, gagabah sia. Make kumaha di maca panolak Teluh? Eta teh warahan ti aing anu teu meunang sagawayah di amalkeun deuleuh. Cuk Ki Marsonah masih keneh ruwaseun ku polah nyemaina. Tamyang melit kabiti sia Marsonah, sia ngawarah aing jahat. Ayeuna sia di jahatan ku aing. Cuk nyemaina ngawak-wak bari sorana peuyeuh. Nyaho yen nyemaina teh maca jang jawokan pamunah Teluh, Ki Marsonah oge geuwat nuluykeun jang jawokanana. Ratu Teluh Tiga Lunggung, sang ratu cenda cawa, sang ratu murba sakama, sang ratu talaga bodas, nyaing ratu cada cawal, pur geni pur braja, sesep getihna cok crok ototna, sabit atina, badol ti korona, sayab nyawana, puah, puah, puah. Ia jang jawokan teh ditempas deui ku panolak na ku nyemaina. Allahumma tojo rasa, Teluh datang ti luhur, pamulangkeun, pangmulangkeun deui ka luhur. Teluh datang ti handap, pangmulangkeun deui ka handap. Ti kulon ti wetan ti kaler ti kidul, pangmulangkeun deui ka tempatna anu asal. Teluh datang ti jurig, pangmulangkeun deui ka jurig. Cuah! Pah! Tungtung namah anu bitota mah teh ganti antara Ki Marsonah ngayonan nyimaina. Lain bitota mah tanaga kasar tapi bitota mah tanaga lemes. Lemes soteh katarana dari nas-nas namah boh itu boh iya teh papada musirkeun tanaga batin. Batin ngajonan batin dikadalian ku pangucapan jang jawokan. Ki Marsonah jeung Ki Mainah parang batin ku jalan silih tempas jang jawokan. Jang jawokan pangabaran di ayonan ku pangabaran deui. Paneluhan dilawan ku paneluhan deui nu ieu nyerang nu itu nahan. Sanaya mah geus lila. Sanaya mah geus sila ajeg dina batu tonggong kuya bari ngubaran eusi hareguna nu kaganggu. Celina mah ngadengekeun anu keur silih serang ku jang jawokan. Ki Marsonah ngucapkeun deui aji paneluhna kieu cenah. Pedang pedung pedong. Kapalang cat badong sia ti heula. Pang binguskeun sungutna. Pang lamatkeun matana. Pang nyocokankeun cilina. Kurawet beuheungna borogod cokorna. Talikung sukuna. Bebet uang kancing besi. Karuang ku tali rante. Pang nyokotkeun bayuna. Mangkarempu pucusna. Rempag bayahna. Pegatkeun tali rantuyan angena. Rak-rak igana. Seseup getihna, nya aing ratu Teluh ti Pajajaran, dedemit ti Sipatahunan. Hui, hui, hui. Eta panarajang Teluh teh diparancahkeun deui ku Nyimas, diparancahkeun ku Ki Marsonah, gawat ditempas ku pamulang nati Nyimainah kieu cenah. Raja aing rajah gede ti Pakuan. Nukawasa ti Gunung Gede, menang nati Pajajaran. Pusaka Sipatahunan, embung kapipiran kabandingan. Embung kalalaran kaliwatan, embung kasusupan kasurupan. Tiis ti peting waras ti berang, palias, palias, palias. Istan, istan, istan. Puah,
Puah. Pletung. Tina embun-embunan Ki Marsonah jeung Nyi Mainah teh bijil haseup ngeulun. Beuki lila beuki ngagedean ngan anu katingali mah haseup tina embun-embunan Nyi Mainah. Sanaya reuwas basana ngeunan horeng tina sagala liliangan Nyi Mainah teh kaluaran getih. Tina ceuli kaluaran getih, tina irung kaluaran getih, malah tina juru panon oge kaluaran getih. Ningali ieu kajadian sanaya teu karasa ngagorowok. Aceuk, cenah. Sanaya hariwang sabab ku sareretan oge kapanggih yen Nyi Mainah teh teu kuateun ngalawan pangabisana Ki Marsonah. Basa Ki Marsonah masih keneh kuat mapatkeun jampe ari Nyi Mainah mah ukur tibang ngunyem. Sanaya sarwa salah. Manehna mah teu nyaho inya kudu kumaha nya nulunganna. Basa Ki Marsonah masih keneh mapatkeun jampe pamakena ka dengeng Nyi Mainah nyaritana lalaunan bari panonang ngareret ka Sanaya. Gawat teangan daun kelor, ceuk Nyi Mainah. Sanaya ngarti sebab kungsi nampa beja tinu jadi guruna. Yen elmu sihir sarupaning teluh jeung warejit mah sok aya apesna. Ari apesna teh ku banda anu teu aya hargana, anu teu aya ajena, malah mah basajan liwati basajan. Tapi ku sabab banda nu mawa apes teh kacida dirusiahkeunana. Atuh kanggasna warejit teh bakal susah kaunggulanana. Ayeuna Nyi Mainah ngagiler ka manehna bari nitah neangan daun kelor. Kusanaya teh kapanggih bae yen apesna warejit Ki Marsonah teh aya dina daun kelor. Tapi wayah janari kawas kieu bulan oge ukur tembong sapasi da katutup ku pepedut. Na di mana atuh neangan daun kelor? Sanaya ngagorowok. Aceuk, eueuh daun kelor dieu mah. Cenah bari luak lieu. Ngadenge kabingung sanaya kadenge ku Ki Marsonah nyeung sirikeun. Anuntungna sanaya teh panonna keur ningali ka Nyi Mainah ari Nyi Mainah deui kabeneran keur ngareret ka sanaya. Panon Nyi Mainah teh gular-gilar lir anu mere kode. Ari ngagilerna teh kapal bahur gereng. Sanaya langsung tumanya dina jero hatena moal mah anu dimaksud daun kelor teh. Nyasanya nama daun haur gereng teh. Sanaya mikir tangtu nu dimaksud mah Nyi Mainah teh nuduhkeun daun haur. Meureunan apesna Ki Marsonah teh ku daun haur. Nganamun Nyi Mainah bebeja langsung sarupa kitu tangtuna oge Ki Marsonah bakal satekah polah ngahalangan karep Sanaya anu rek nyokot daun haur. Supaya Ki Marsonah teh curigaeun malah mah supaya Ki Marsonah atoheun sabab disangka Nyi Mainah teh salah mere nyaho. Atuh Nyi Mainah teh ngahaja mere pituduh anu salah tapi bari jeung mere kode ku giler panon ka Sugri. Ayeuna eta pamaksudan Nyi Mainah teh kahartian pisan ku Sanaya. Numatak sanggeus dikodoan kitu teh Sanaya mah angger pura-pura bingung jeung angger nyebutkeun yen di eta tempat mah eueuh daun kelor. Pikeun kadua kalina Ki Marsonah seuring ngagagak. Meureun nya nyaan manehna menganggap yen Nyi Mainah teh geus salah mere pituduh. Sabot Ki Marsonah balangah ku sabab gawena teh ukur lalagedayan bae bari ngagagak. Belesar Sanaya teh ngagajleng muruh haur gereng. Berat ngarabut daun haur salambar. Geus kitu mah belesat deuh ngajleng ngadeukeutan awak Ki Marsonah. Gerakan Sanaya teh dipilampah satakar kebak ngagunakeun ilmu pecang mesat. Nyaeta gerakan anu kawilang gancangna tapi teu nimbulkeun sorana naon. Ki Marsonah anu keur lalagedayan ruasna lain bobohongan basa awak Sanaya geus ngajanteng hareupeunana. Malah manehna teh teu bisa nyingcetkeun awak basa Sanaya ngahembatkeun daun haur. Teu bina ti anu ngahembatkeun peso rek ditojoskeun kana harigu Ki Marsonah. Trok. Sanaya ruas sorangan. Basa congo daun haur tojoskeun kana harigu Ki Marsonah satakarna jeung sababaraha balikan teh. Tina harigu Ki Marsonah katembung getih mani cerat-cerat muncrat. Sawareh mah muncratna getih teh maseuhan beungeut Sanaya. Ki Marsonah ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit. Ngoceak maratan jagat ngararasakeun hariguna anu tatu baleboran ku getih ka Sugri.
manehna molotot mata si meuteun sigana mah heraneun balas ku teu nyangka yen apesna geus katohian ku sanaya. Sanggeus molotot neuteup sanaya Ki Marsonah ngalieu ka nyimainah teuteupna mungguh kebek ku kaheran jeung kacangcaya. Meureun hatena mah heran jeung cangcaya manehna anu ceuk pangrasana sakti mandraguna bisa kasoran dumeh ka nyahoan ka hengkerna. Bareng jeung sora hayam kongkorongok ti jauhna geus jeung kingkilaban tanda geus deukeut ka subuh ngan gubrag we awak Ki Marsonah teh ngagubrag ngulahek dina sela-sela batu teu daya teu upaya. Anu masih ngajanteng mah ukur nyemainah. Kitu oge katingalina mandiri puheun pisan hayang nangtung ajeg teh. Malah lamun teu geuwat disangkeh mah awak nyemainah teh bakal tigubrag kana sisieun jungkurang pasir. Awak nyemainah geuwat dikadengkeun dina amparan kalakai. Sirahna diganjel ku batu supaya rada nangreu. Kaayaan teh geus carangcang tihang ka sugri. Nepikeun ka beungeut nyemainah teh beuki eces. Geulisna teh masih keneh katingali. Tapi beungeut nyemainah teh beuki pias. Tina saukur leuliangan, getih masih keneh terus ulaweran. Malah waktu bibirna rada engap teh getih lalambaran kaluar tina sungutna ka sugri. Sanaya ngagulang gaper nyemainah bari rampang rempeng teu puguh. Enya ari bare tokung si diajar ngubaran mah. Tapi tatunu ka alaman ku nyemainah teh geus kaliwat parna. Tatunu ieu mah tatu ti jero ladang ulin tanaga batin moal bisa diubaran ku mopok-mopok gendang daunan. Tungtungna sanaya ukur bisa ngagulang gaper awak nyemainah bari teu puguh pola. Aceuk. Aceuk. Cena. Nyimainah carita haros-hos bari rengha pranjug. Teu panasaran ayeuna mah. Pokna empas-empes. Mun mah tibeh ditu. Aceuk ngalawan teh. Da kapan geuning teh tela. Aceuk teh boga pangabisa. Pangabisa ladang pamerek si Durjana. Ukur bisa dipake ngelawan manehna mun manehna oge keur make jampe pamakena. Aduh. Nyemainah nyaritana haros-hos jeung pegat-pegat. Golok-golok keutih lalambaran bijil tina sungutna. Geus atuh aceuk. Ulah loba nyarita. Hayu ayeuna mah urang balik we ka lembur. Ceuk sanaya bari semubing bang. Sebab manehna manehna teh nyaho yen di lembur oge saenyana mah keur aya bancang pakeu. Sabab kapan ayeuna teh keur diuruk ku balad kumpeni. Keun bae aceuk mah. Itu we budak parawan geuwat tulungan. Cenah nyaritana teh beuki pegat-pegat jeung haros-hos. Sanaya rek cengkat dicekelan heula ku nyemainah. Sia mah bageur. Saahanya ari ngaran. Pokna neuteup ceuleuyeuh. Sanaya, tembal sanaya. Nyemainah ngabelengeh bungah basa sanaya ngaku ngaran teh. Nyemainah neuteup aleb ka sanaya leungeunna anu geus tariis teh nyekelan pageuh kana peupeuteuan sanaya. Sanaya nyak ngaran si ateh. Ayaku hanjakal tepung teh. Betelat. Cenah pegat-pegat. Ngadenge caritaan nyemainah gitu sanaya mah ukur seri ipis. Tarang nyemainah ku sanaya teh diusapan malah getih nanu ngalembereh tina bahamna teh. Tina irungna jeung tina cilina kabeh disusutan ku sanaya. Hanjakal. Jakal te tepung ti bareto. Omong nyemainah deui. Cing, tulungan. Tulungan itu budak parawan tea. Omong nyemainah ngepeskeun leungeun sanaya nu keur ngusapan. Bari bangun asa-asa sanaya ngecageun sangkehanana. Geus kitu kakarengaleos rek nulungan budak parawan anu katindihan ku hateup saung tea.
basah hatuk disuai-suaikeun teh tetela si budak parawan mah geus teu eling-eling. Sanaya babaliheuran samarpola sabab bari dibaku tetetelian ku tambang teh ari awakna mah teu dibaju salambar-lambar acan. Sabeuleuh geunjerna teh estu ditataran jang kitu bae ka Sugri. Tapi sanajan samarpola oge asa teu hade mun ngantep eta budak parawan kitu bae. Rumatak sanggeus tambang anu ngaborogodna di udar awak budak parawan teh di bajuan sabab ari pakeanna mah aya ngalumburuk di dinya. Jahatna mun dibeak karep si Marsonah teh. Pokna bari gogodeg. Sanggeus mantuan budak parawan jung sanaya teh cengkat deui rek muru nyimaina. Tapi basa manehna deku jeung neuteup beungeut na nyimaina teh siga anu keur sare. Panona peureum paromana ayem tengterem jeung bibirna make katingali ngarenyu siga keur imut. Ngan basa sanaya mariksa tetela nyimaina teh geus teu empas-empes deui napasna geus eureun. Sanaya ngagarendang sorangan. Ajeuk. Nepi ka kieuna nasib anjeun teh. Cena ngarenghap sababaraha kali. Sanaya ngahuleng salila-lila ret kana layon Ki Marsonah nu ngulahek dina sela-sela batu. Ret deui kana layon nyimainah anu ayem siga anu sugema ku eta kajadian. Ningali eta kajadian sanaya akhirna sadar yen hirup manusa teh katungkulkeun ku pati. Rek jauh rek deket tapi manusa dina pamustunganna bakal tinemu jeung pati. Meureun anu kudu ditarekahan ku manusa teh kumaha carana malar dina nyang hareupan pati ajena salaku manusa bisa dijaga. Sanaya eureun ngalamunna sanggeus dipalebah saung teh si budak parawan kadenge ngabangi ceuri. Sanaya cengkat terus nyampeurkeun manehna basa disampeurkeun ku sanaya. Eta budak parawan teh kalah kabeuki tarik ceurikna. Nyempo dina juru bangkarak saung bangun. Enya maksud teh nyempo dina juru bangkarak saung. Bangun anu sieun disampeurkeun. Ulah sieun Nyai. Kami mah jalan jahat. Tuh tingali. Lalaki anu ganggu ka sia mah. Geus teu nemu pati. Omong sanaya bari nuduhkeun layuan Ki Marsonah anu ngulahek teu walakaya. Basa sanaya nuduhkeun layuan Ki Marsonah ngan gaur we. Ceurikna si budak parawan teh beuki narikan. Meureun manehna jadi inget deui kana kajahatan Ki Marsonah anu geus nyacampah ajen dirina. Menggesna yulah ceurik. Anggur sisia kudu syukuran. Dumeh jalma jahat teh geus eueuh ti dunya. Jalan hirup sia mah masih keneh panjang. Sebab masih keneh loba harepan. Omong sanaya mah pagahan ti dituna mah. Tapi anu diupahan mah anggar wae ngabingeungeun ka nyerian. Ari ku kitu mah pantes atuh kusanaya oge kajudi budak parawan anu kakaramangkak teh teu pupugu digunasik ka dicacampah jeung diruksak ajen dirina. Tong boroning nepikeun ka diruksak sarupa kitu dalah Nyi Sunia oge bareto. Cacak tacan kaganggu kapan keheulana teh. Nat aku. Ari ajen dirina mah geus asanya. Ari ajen dirina mah mani geus asa disasaak hanjakal. Ambek na Nyi Sunia mah harita teh ngadon ka manehna lain ka Ki Sunjaya anu geus nyata-nyata rek ngaruksak kahormatanana. Ari ras ka Nyi Sunia teh hate sanaya mah bet jadi sedih ka Sugri. Jadi nalangsa tetela kacintana teh ukur aya dina diri Nyi Sunia. Lamun mah sanaya teh hiji jajaka normal anu ngabogaan rasa cinta jeung rasa kadeudeuh. Nya kacinta jeung kadeudeuhna teh nerapna ka diri Nyi Sunia. Tapi nya kitu geuning nasib diri bagja awak. Teu salawasna naon-naon anu dicita-citakeun ku manusa teh. Tinekanan kalawan kawas kahayangna manusa. Kasugri pamirsa, mitra kaum danggo anu mulia, urang cekap geundeug ka dieu heula padaran carita dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Silalatu Gunung Salak karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu di enjing di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasnadi Channel. Wilujeng kantun, waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.